Oh, lah bos pokok duit itu cicingnya di imah duit naon capek-capek ngin. Bos, kulit bos, bos gede nama cicing we di imah. Kembali-kembali tepi duit teh. Panyawah we di lapangan. Tuh we jiga urang we ka kukusruk nama. Di video heula teh we pet ameh ieu. Teh ieu panyawahna teh barang dipercaya ciga nama. Ciga nama kitu meureunan. Moles. Eta bener eta ciga nama euy. Pang-pang nama. Goblok tampak kitu. Hah? Apa? Kepercayaan apa langit? Hilang sama rekan nyawa cukup gue dunungan membuka asisten tukang kukus ruk nakawa jadi sedunia akhirat jujur lah tuh.